Lain lalagaan, aya hiji santri urang Surabaya nyana ngamalkeun sholawat bae, salat Ibrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Saminggu 4444 diwir bekunya di Surabaya nyana nganterkeun dulurna zaman di Halim Perdana Kusuma. Begitu dulurna asup nyana ge milu asup, teu kadeulean ku penjaga. Asup ka kapal nyana ge milu asup ka kapal, teu kadeulean eta mah geus. Ngan di jerona teu kabagian kursi kan atuh eueuh berekan pan nyana teu boga pisa ajeun geus kana mah cicing we, tapi teu kadeulean, datang aman biasa, datang ka Jeddah dan lain sebagainya, ke Mekah teu kadeuleu. Ieu berkat maca sholawat Ibrahimiyah. Terus saya ke Madinah, terus balik, ngan pas dek balik di Jeddah timbang barang, kemudian paspor nyana kan teu boga. Tanya paspor teu boga, kadeuleu, tanya mah kadeuleu, barang balik mah kadeuleu. Meureun di dinya kurang wirid gajen ku kumaha ge tah. Kadeuleu tanya tah, ditangkap ku askar. Tangkap langsung disijil, jadinya langsung sidang. Begitu di sidang aya nu ngabantuan seperti kos kitulah kaayaan nyana bahwa nyana ngawirid itu teu kadeuleuan kabeh, heraneun askar ge. Polisi-polisi Arab, polisi Mekah heraneun ku ta'ajub ta'ajubna, akhirnya tetap dikembalikan ke Indonesia. Masya Allah, tak ieu wiridan hayang ka Mekah mah ka kiai mana bae ge eta jampe tah maca sholawat Ibrahimiyah 4444 saminggu. Ah cenah itu moal diburu-buru ieu mah ieu ba'da salat 7 ngan ba'da subuhna 40 hiji. Coba ge minimal ente kajun kuku mage ngimpi mah kudu ngimpi ka Mekah. Ya teu ngimpi ge untung. Masya Allah. Iya iya. Salawat manjur luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asba tabi'in. Al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh agama Islam, bil khusus ka kiai anu pangsepuh-sepuhna nu hadir di tengah-tengah haplah urang, yakni Kiai Haji Sapri oge Kiai Haji Jueni. Mudah-mudahan nu karolot-kolot diparanjangkeun umurna, Nu ngarora-ngarora mah ditiheula-tiheulakeun. Sakijue ini untung. Lu jelas mah seluruh para kiai, para qori, alhamdulillah katingali rempug ngariung ngaronyok di dieu di bumina almarhum Kiai Haji Jaya. Can. Di bumina Kiai Haji Nurjaya rerencangan simkuring waktu dicaringin sekaligus guru kula guru kanyana naklukeun kebo mah geus dibere jampe naklukeun kebo ciduhan bae cek nyana leungeun haju taplokkeun ka irung sorangan. Salah tante terus. Tah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina kesempatan ieu khusus sim kuring umumna urang sadayana dikersakeun ku Gusti Allah kempal di dieu di pondok pesantren Nurul Hikmah. Pondok pesantren Hikmah teu hiji ngaranna Nurul Hikmah ya. Pondok pesantren Nurul Hikmah dina raraga Walimatus Safar patali putrana nu nami Raden Imam Sumitro beserta Aang Kunepi rek berangkat melaksanakan ibadah haji. Jadi malam ieu anjeunna hayang didoakeun ku urang lantaran lamun ningali heritna di Timur Tengah serangan-serangan nu teu pararugu geus puguh di Irak, Suriah, Palestina, kuari geus menuju Yaman, bahkan diperkirakan musim haji asup ka Arafah, asup ka Mina, asup ka Baitullah. Untung mun teu ka Mekah, moal manggih riweuh. Tapi kuari keur beujeuhna mengkikis pagar betis supaya ulah terjadi. Di urang mun carita organisasi riweuh teu puguh arah nu jelas NU aya Muhammadiyah aya Ikhwanul Muslimin aya Persis aya Persib aya Islam Khuruj aya HTI aya LDII aya NII aya komo urang lamun ka Tasikmalaya aya Islam Pegeningan aya Islam Torikoh macem-macem bari teu jelas. Tambah deui ku FPI di Jakarta wah loba. Aju urang Cisokama pan babarian asal dibere duit breg dek bener dek henteu milu bae pokona mah pimpinan Kiai Haji Nurjaya. Tapi anu sangat mengerikeun mah kuari kabar ka urang ISIS. ISIS eta Ikatan Santri Istri Satu. Jadi ulah anu nyandung santri mah asup ka ISIS Ikatan Santri Istri Satu lantaran sieun ka nu kolot, nu kolot na galak. Urang lamun nyaritakeun perkembangan-perkembangan politik capek, perkembangan ekonomi riweuh, Di Indonesia bae ge urang kuari mun nyaritakeun perpolitikan urang dangkal, teu puguh ka mana alurna. Nu mantak nu jelas mah calon wali mah santri. Eueuh harapan SMA jara di wali eueuh. Eueuh harapan di universitas jara di wali eueuh. Atuh boro-boro universitas santri hese jadi wali. Kan rada deres doang. Sedangkan anu mengamati karena perkembangan agama mah hanya wali-wali Allah, para solihin-solihin anu mengikuti baju mundurna kumaha ieu si agama. Ai batur mah anu di partai, anu di organisasi eueuh anu tanggung jawab agama, ngomong doang. Ngomong doang. Ai santri mah pan tanggung jawab penuh. Aya nu paeh siap nyalakeun eta ngaran tanggung jawab. Nya ngaran tanggung jawab eta kos kitu. Ju peutingna ngariung moal ya. Diondang teu diondang datang aing mah ka jeung hukum. Eta tanggung jawab ngaranna tah. Nu kos kitu tanggung jawab. Lain santri mah hese. Tadu bantak calon para aulia Allah mah harapanana hanya santri. Santri se-Indonesia kuari hanya 8 juta. Anu tegap nyantrina 4 juta, nu 4 juta runtuh. Tegap nyantri 4 juta. Nu 4 juta bagi 2, nu daek ngaji 2 juta, nu teu daek ngaji 2 juta. Tinggal 2 juta. Nu daek ngaji kabagi 2, nu 1 juta bisa, nu 1 juta henteu. Tinggal 1 juta. Nu bisa ngaji, nu daek ngamalkeun kana elmuna 500, nu teu ngamalkeun 500. Nu ngamalkeun kana elmuna anu ngangsongkeun proposal kabeh nu henteu hiji. Bea kabeh. Budak terjara di wali kabeh. Gugur di tengah jalan. Mentak aya bahasa kuari mah Islam di dunia bagaikan singa tidur. Jadi keur molor di singa ieu. Ngan di hudang-hudangna teu daek hudang. Asal datang ka paeh mah singa ieu. Jadi urang mun dongeng-dongeng nu kos kitu tah puyeng. Jeung moal eureun-eureun. Eueuh tanggung jawab da di Indonesia mah kana agama. Ente ulah katipu ku partai, ulah katipu ku organisasi. Dek memperjuangkeun nu mana bae, henteu rek ngagungkeun agama. Eueuh hiji poin diasupkeun ka rancangan undang-undang anu memang di jerona dek ngalaksanakeun agama. Eueuh hiji-hiji acan. Teu meunang di Indonesia ngasupkeun di rancangan undang-undang tentang agama. Boro-boro agama anu dianggap pokok jilbab bae hiji datang ka saiki wede ora tuntas-tuntas ge. Mengkono di Indonesia mah bloon kabeh. Wah asana mau ge nyanding ieu. Tah anu batak ulah katipu urang geus bae tah nu geus mah geus kahareupna siga hade. Raramean mah raramean bae ulah diasupkeun ka hate ku santri mah. Sebab asal asup ka hate wassalam geusan. Teu ulah ieu tinggal sakieu deui di Indonesia tinggal 8 juta deui jan nu modern mah teu kaasupkeun kana santri tah mah. Mandalungan tah mah nu kitu mah. Mah nu asli santri nu tadi teh atas sakitu deui. Aduh, jangan kepotong ku nu bobogohan. Aduh, kepotong ku nge-HP bae. Ya Allah. Lamun urang nyaritakeun alam, mimiti alam teh alam arwah, kemudian ke alam dunia, Isuk pageto alam barzah, ke alam mahsyar, ke alam akhirat. Di alam arwah Kangjeng Nabi Ibrahim dipanggil ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah, Ibrahim, gerokeun seluruh manusia, seru ku anjeun supaya daratang ka Mekah ngalaksanakeun ibadah haji. Matak di Al-Qur'an dijelaskeun wa adzin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq. Wallahu a'lamu bimuradih wa adzin fin nasi, wahai Ibrahim, gerokeun ku maneh manusia supaya ngalaksanakeun ibadah haji ka dieu ieu ka Mekah. Engke lamun ku maneh digerokeun jelema bakal ngajawab. Mun ngajawabna sakali bakal ka Mekahna sakali. Mun ngajawab baheula dua kali ka Mekahna bakal dua kali. Lamun ngajawab tilu, opat, lima dan selanjutnya bakal ka Mekahna sesuai jawaban baheula. Mata Kangjeng Nabi Ibrahim naik di alam arwah ka Jabal Abi Kubais, tinggal ngaran kuari jadi istana Raja Pahat, kuari Abdullah. Kangjeng Nabi Ibrahim opat jihad, mibiti ke arah barat, kemudian ke arah selatan, timur, utara, bahasana akur. Cak Kangjeng Nabi Ibrahim, ayuhan nas, ayuhan nas, ayuhan nas, innallaha farrada alaikumul hajja fahujjuhu. Sanyana Allah geus mardukeun ka aranjeun kabeh munggah haji, hayu geura marunggah haji. Eta manusa aya nu ngajawab, aya nu henteu. Mun ngajawab sakali-sakali, mun dua kali, dua kali, mun tilu dan selanjutna. Ngajawabna ku bahasa labbaik Allahumma labbaik. Mudah-mudahan ware di dieu baheula ngajawab sehingga babari berangkat ibadah haji ka tanah suci. Terserah kumaha bae carana. Beres Kangjeng Nabi Ibrahim ngegero, iblis CS naik. Cak iblis aing ge bisa nurutan kos kitu ieu. Hebat iblis ge. Ayuhan nas, malah pasehan iblis sial. Ayuhan nas, ayuhan nas, ayuhan nas, innallaha farrada alaikumul hajja fahujjuhu. Hei manusia urang Cisoka, cak iblis. Ditambahan ku Cisoka tak iblis bloon. Allah geus mardukeun munggah haji ka maraneh coba. Hayu geura marunggah haji. Urang Cisoka brong kabeh ngajawab. Labbaik Allahumma labbaik. Anu dua, nu tilu, nu opat. Tah, lamun baheula ngajawab seruan Kangjeng Nabi Ibrahim, hajina haji mabrur. Lamun ngajawab seruan iblis, bakalna jadina haji mardud. Pan tadi mah urang Cisoka ngajawabna tina ngajawab seruan. Tuh, sia nu ngomong kan? Mardud sia. Na'udzubillah min. Nu mantak aya dua tipe engke jelema teh munggah haji teh. Aya anu hajina mabrur, aya anu mardud. Babari tah mah geus sakitu bae tah. Haji mabrur ayakuna ayarji'a khairan mimma kana, sapulangna ti Mekah leuwih bagus tibatan memeh ka Mekah. Lamun jelema munggah haji balik ti Mekahna leuwih bagus tibatan memeh ka Mekah, gas tunjuk rame-rame mabrur. Anu mabrur teh geus teu asing deui. Al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illa jannah, sorga. Lamun balik ti Mekahna leuwih gore minimal angger bae kos kitu, berarti hajina mardud. Memeh munggah haji tilok make kopeah, tas munggah haji ge teu make kopeah. Memeh munggah haji teh osok ngabobonceng si embak, balik teh boh tambah jeung si embok. Cilaka ieu mah ieu, tah ieu mardud ieu. Nak kula mah neuk nanya bae ka urang Cisoka, di Cisoka di dieu kira-kira cak pandangan mata urang loba anu mabrur ta loba anu mardud? Sakali deui, nu mabrur apa mardud? Coba contohan saurang mana? Tunjuk saurang di dia. Mardud. Nauzubillah min zalik lah cenah kiai mah daripada mardud moal ka Mekah jiblong. Can puguh karu geus sieun mardud. Dek mabrur dek mardud urusan Allah. Nu penting mah naik kapal Garuda di jero kapal teh aya du geulis. Sakitu bae. Hese bae neangan nu geulis cara di Cisoka eueuh. Irung marancung di luhur kapal mah, kulitna lelemu, sarareungit deui. Di Cisoka mah ngaranna ge deukeut ka Solear tuh lain deui teh. Teh, ieu carita haji. Sabenerna mah lain munggah haji bae, salat ge kabagi dua, aya anu mabrur aya nu mardud. Sarua bae sanajan puasa ge nu mabrur nu mardud, zakat teh nu mabrur nu mardud. Sangkila ngaji bae aya nu mabrur aya nu mardud. Urang tarolah nyaritakeun ngaji bae, lamun ngaji niatna lain karena Allah, niatna hayang hebat, mardud. Lamun urang masantren ngaji niatna hayang neangan dunya, mardud. Lamun urang ngaji niatna hayang ngelehkeun batur, mardud. Lamun urang ngaji kedah hayang jadi kiai, mardud. Cacak-cacak masantren bae ge ka mabrur teh hese. Nu sakola mah neraka kabeh. Tuh nu ikhlas jadi sakola mah eueuh. Eta geus hese karek di dinya doang geus kabaca. Oh, langkah-langkah nu mardud jeung nu mabrur teh. Asal niat lain lillahi ta'ala mardud, asal mardud jahannam. Tuh urang lamun nyeritakeun kos kitu di Kifayatul Adzkiya Inggris jasa. Santri ngaji maksudna endek hayang gagah elmuna, hayang neangan dunya ngelehkeun batur. Kanyawan ku kiai, kiaina magahanana sarua jeung ngajual pedang ka jelema nu deuk ngabegal. Haram sarua bae. Kiai lamun maksakeun bae kos kitu kiaina mardud. Jadi neangan kiai nu mabrur, neangan santri mabrur hararese. Lolobana mardud bae kabeh. Ngan lumayan mardud-mardud ge nya. Lumayan. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Deui lalakon munggah haji. Lantaran geus ti dituna lamun memang baheulana ngajawab kajeun kukumaha ge ka Mekah bae. Lamun baheulana teu ngajawab sanajan sugih kabina-bina, oh tetep bae hese bae tadi ka Mekah. Hese bae kajeun kukumaha baheula aya jelema ngajawab di alam arwahna, duit teu boga, dulur kabeh sararusah. Ngan nyana baheulana ngajawab. Babarieun Gusti Allah mah nyana keur cicing di tengah jalan jol bae aya angin topan. Wow, ka bawah kan. Bus datang ke Mekah. Ringsek ngan datang ka dituna. Tapi lain lalagaan aya hiji santri urang Surabaya nyana ngamalkeun sholawat bae, salat Ibrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Saminggu 4440 diwir bekunya di Surabaya nyana nganterkeun dulurna zaman di Halim Perdana Kusuma. Begitu dulurna asup nyana ge milu asup, teu kadeuleuan ku penjaga. Asup ka kapal nyana ge milu asup ka kapal. Teu kadeuleuan eta mah geus. Ngan di jerona teu kabagian kursi kan. Atuh eueuh berekan pan nyana. Teu boga pisa. Ajeun geus kana mah cicing tapi teu kadeuleuan, datang aman biasa datang ka Jeddah dan lain sebagainya ka Mekah teu kadeuleuan. Ieu berkat maca sholawat Ibrahimiyah. Terus saya ke Madinah, terus balik ngan pas dek balik di Jeddah timbang barang, kemudian paspor nyana kan teu boga. Tanya paspor teu boga kadeuleu, tanya mah kadeuleu barang balik mah kadeuleu. Meureun di dinya kurang wirid gajen ku kumaha ge tah. Kadeuleuh jarata ditangkap ku askar. Tangkap langsung disijil, jadinya langsung sidang. Begitu disidang aya nu ngabantuan seperti kos kitulah kaayaanana nyana bahwa nyana ngawirid itu teu kadeuleuhan kabeh heraneun askar ge. Polisi-polisi Arab, polisi Mekah heraneun ku ta'ajub-ta'ajubna akhirnya tetap dikembalikan ke Indonesia. Masya Allah, tak ieu wiridan hayang ka Mekah mah ka kiai mana bae ge eta jampena tah maca sholawat Ibrahimiyah 4444 saminggu. Ah cenah itu moal diburu-buru ieu mah ieu ba'da salat 7 ngan ba'da subuhna 40 hiji. Coba ge minimal ente kajun kuku mage ngimpi mah kudu ngimpi ka Mekah. Ya teu ngimpi ge untung. Masya Allah. Nah, iya iya. Salawat manjur luar biasa. Kitulah carita di alam arwah. Nu jelas mah jelema macem-macem berangkat ka tanah suci terserah. Kabeh gerak Allah. Ndek kumaha ge ke di persidangan akhir di akhirat nyangakeun sadaya-daya. Nu penting kuari mah urang daftar berangkat. Baheula mah bisa direncanakeun hayang tahun ieu ah, hayang tahun itu ah, hayang tahun itu ah, hayang 5 tahun sakali ah. Kuari mah hese di Tangerang geus 12 tahun kuari. Bahkan 13 tahun. Mun kuari daftar umur 60 tahun tambah 13 tahun berarti diperkirakan datang ke berangkat umur 70 pae. Pae 73 tahun. Nah, iya mayoritas kan di orang antara 63 64 dan bahasa bodoh urusanana nu jelas kos kitulah di urang teh kos kitu. Nah, iya berangkat ke tanah suci rek ningali Baitullah, rek muteran Baitullah, rek sa'i. Ari nu ngabangun Baitullah saha kiai? Nu ngabangun Baitullah pertama malaikat Jibril. Dilanjut ku Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Kebelah dieuna terus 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 ngan anu aya dina Al-Qur'an adalah Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul. Kangjeng Nabi Ibrahim teh urang Sam nu kuari keur perang Suriah. Kangjeng Nabi Ibrahim diinstruksikeun supaya ka Mekah. Dibawalah Siti Hajar dalam keayaan gede beuteung. Berangkat ke tanah suci, datanglah ka wadi, ka jurang, lembah Mekah ngaranna. Didinya teh can aya ngabentuk Baitullah model kieu. Didinya dipangnyieunkeun saung ku Kangjeng Nabi Ibrahim Siti Hajar tina tangkal korma sabagusna jeung sarekepna sapira palapah korma. Langsung disaungan, beres disaungan sapoe 2 poe 3 poe Kangjeng Nabi Ibrahim teh diinstruksikeun deui titah balik deui ka Suriah. Culak cileuk culak cileuk langsung naik kana onta. Cek Siti Hajar teh, cek Siti Hajar ka Ibrahim, kakak meureun lagi saruanya. Kira-kira gitulah. Ieu bangunna ungkak ingkik bae endek ka mana? Teu ngajawab Kangjeng Nabi Ibrahim. Pan bangun dek berangkat. Teu ngajawab Kangjeng Nabi Ibrahim ku sebab neuleuh pamajikan beuteungna keur gede. Secara manusiawi cek Kangjeng Nabi Ibrahim banyak kudu ditinggalkeun, pan ieu teh pagawean aing. Banyak kudu ditinggalkeun mah. Tapi instruksi Gusti Allah, Ibrahim indit deui ka Suriah. Katilu kali cek Siti Hajar, lamun memang ka Ibrahim kudu berangkat dek ditanya bae ieu kahayang sorangan atau parentah Gusti. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim parentah Gusti. Lamun parentah Gusti nyanggakeun sok berangkat. Abdi berarti bakal diurus ku Gusti Allah. Ulah sieun-sieun. Kangjeng Nabi Ibrahim langsung berangkat. Tengah liuk saya ketika can Kangjeng Nabi Ibrahim. Begitu Siti Hajar nyarita model kitu, blung berangkat. Eta teh aya hikmah. Urang lamun nganterkeun masantren ka anak. Nah, begitu dek balik ulah nyileuk. Turutan Kangjeng Nabi Ibrahim. Geus bae begitu orang naik ke mobil, balik berangkat. Ulah ieu mah dadah. Dadah. Moal betah sia ke kumaha ge. Segala dadah segala moal betah geus bae sakuda biceun anak urang. Geus ulah anak sangkilang dadah geus teu aing mah teu main dadah-dadahan. Turutan Kangjeng Nabi Ibrahim betah ge. Tapi lamun ngeuleudeuy deui geus datang ka imah bapana ge aing inget bae ka anak cek teh. Aju anakna ge gundang ge inget bae ka abah. Aju kuari mapan moal HP bobogohan jeung abah. SMS-an sia teh budak. Eta ulah. Ieu hikmahnanya sakali deui lamun nganterkeun anak ka pondok pesantren geus dititipkeun geus sasalaman geus ulah ngaliat deui. Balik turutan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi. Siti Hajar ditinggalkeun sugan sedih henteu. Cek Siti Hajar lamun memang ieu parentah Gusti Allah pasti kaula diurus ku Gusti Allah. Sedengkeun eueuh sasaha sorangan di dinya dipangieunkeun saung tina palapah korma. Masya Allah. Mun aya awewe dicesokan model kos kitu ulah dikamamanakeun ki Nurjaya. Ulah kumahakeun antepkeun habak. Tenang Siti Hajar. Kesimpulan nama ngalahirlah Siti Hajar sorangan. Masya Allah. Tidinya er-eran orok sakumaha biasa orok we. Perbekalan aya keneh. Tidinya langsung minum tina bekal ngan henteu anggeus. Kuranglah perbekalan dahaga nu aya. Katingali orok letahna kaluar semu nu hayang minum. Cai susu Siti Hajar can aya caian lantaran encan diisian ku nanaon. Siti Hajar langsung make beber, beber bawa ti Suriah, warna beberna beureum. Nu mantak dipake warna beber beureum naon beber lantaran manehana beusi kanyahoan ku maruna sebab Siti Hajar boga maru. Anu memang tatadina sinis bae. Baik anak itu ditahan make beber beureum mantak datang ka kuari baheula mah tah awewe marake beber beureum. Eta teh ti ditu da ti Siti Hajar. Kuari mah geus teu make beber awewe teu. Make bidan bae geus. Mantak dararayut kuari mah awewe. Boga anak hiji, boga anak dua sarua jeung nu hamil bae kitu. Baheula mah ipis betul lantaran make stagen, make beber rapi. Jadi boga anak 12 teh teu gendut. Kuari mah boga anak hiji, boga anak dua, bau. Sakumaha eneng kolot. Bebe, aju aya hikmahan. Lamun aya jelema sekolot baheula ieu mah, mun aya jelema osok kaguguran we 2 bulan kaguguran, 3 bulan kaguguran. Ulah hese-hese sekolot urang baheula teangan beber awewe sok talikeun ka dieu. Ditalikeun ka dieu. Asal nali bae ka dieu. Masya Allah hikmahna luar biasa. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Siti Hajar naik ka sopa maksudna neangan jelema sugan aya jang menta tulung. Ditingali ku Siti Hajar teu aya terus ka Marwah. Ningalian jelema beusi sugan aya jelema rek menta tulung teu aya neangan deui terus ka Marwah deui. Tidinya luak lieuk ka sopa deui luak lieuk teu aya. Geus 7 kali aya suara kita ningali ke arah Zam-Zam. Pas ningali ke arah Zam-Zam malaikat Jibril keur nepakan taneuh atau diketigkeun ku sampeanana ditambah ku jangjang tak mancer cai. Saberkeun ku Siti Hajar kadinya. Waduh, mandi Siti Hajar nginum. Oh, luar biasa. Mawa jang anakna. Kemudian dipandian anakna kadinya dilantaran terus bae mancer. Cek Siti Hajar bari di kamar naon kitu ngaranna dikulahkeun. Cek Siti Hajar zam-zam zam-zam zam-zam. Zam-zam teh bahasa Suriah, hartina mun bahasa urang mah stop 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 stop. Jadi eta zam-zam teh cai stop sebenarnya. Stop, eureun gip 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 cek urang mah. Eureun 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 ulah terus bae. Jadi we ngaran Zamzam. Jadi mun di ngaran ku urang mah cai eureun sebenarnya eta mah. Eta stop stop zam zam zam. Duh, gede kitulah carita Zamzam. Masya Allah. Kitu carita Siti Hajar teh 7 balik ti Sofa ka Marwah, ti Marwah ka Sofa, ti Sofa ka Marwah, ti Marwah ka Sofa. Jadilah kuari syariat. Mimiti urang toap, sanggeus toap kemudian sa'i 7 balik didinya cukur, beres geus sakitu haji. Eta umroh tinggal aya wukufna bae ka Padang Arafah. Babari doa Kangjeng Nabi Ibrahim istimewa. Kangjeng Nabi Ibrahim teh ngadua ka Gusti Allah di samping Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nah, kuari ge urang lamun deuk nyieun pondok pasantren eta bae doana ulah hese-hese. Asal disiapkeun bae pokona mah batuna 10 truk, batu kalina 5 truk, semen bae ujianana 1000 mah. Geus doana eta manjur teh mah. Tapi lamun can aya semen, can aya keusik, can aya ulah wani-wani ngadoa eta tah. Moal manjur. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur. Kukula deuk dibere sekaligus besi deuk ngabangun pondok, ngabangun majelis, ngabangun masjid. Doa nama tetep eta. Tabaruk ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaida minal bait wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Para santri, para ustad besi deuk ngabangun kukula diijazahan. Eta lah ketika letakan batu pertama kabelah dituna maca wadduha wal laili idza sajama wadda'aka rabbuka wama dan sampai selesai. Sabaraha kiai macana asal isuk-isuk kurang ngider di lokasi maca wadduha. Sabaraha bae ka mah deuk 3, deuk 5, deuk 10. Asal urang isuk-isuk ngider ngideran eta. Komo nu sugih mah ajak ngider ka dieu ngider. Urang maca wadduha abe naon? Ieu abe anggeus ieu sabarang teh maca wadduha barengan ku urang teh. Engke ge nyana ngomong, emang naon nu kurang? Kurang sagala-gala puguh. Wadduha ente ngabangun pondok, ngabangun majelis, musola, masjid eta Masya Allah lain hiji lain dua aya kiai ngabangun teu anggeus bebeja lah kasim kuring diijazahan eta. Begitu diijazahan eta dibaca bae ku nyana wadduha muter bae di dinya. Datang ke masyarakat ge kaget kiai kunaon muter bae abe anggeus. Wadduha wal laili ayo baturan ku sia wadduha ya. Jadi urang dinya karunya bu kiai cenah muter bae urang bantuan yuk. Eta sarua jeung pelet teh, pelet teh lamun urang kurang khusyuk kan kurang manjur. Tah lamun khusyuk manjur, urang mah teu khusyuk ge hayang manjur. Babari sebenarnya mah begitu geus beres pelet batu kan segede kieu tah di Cisoka makan make batu bener teh. Make batu, timpahkeun ka tonggongna. Ih. Aya kan nyanan kurang dia pelet eta kalah aing bogoh ka sia. Ge ge cenah atuh sajarah mah cenah teh kudu pelet kula mah geus bogoh ti heula. Tah eta timpahkeun ka huluna. Ngudag ge gitu jeung bogoh. Teh ilah lalakon tentang Baitullah dibangun ku Kangjeng Nabi Ibrahim setelah Kangjeng Nabi Ismail gede. Gancang carita bae kan gede tah Kangjeng Nabi Ismail teh dilongok ku Kangjeng Nabi Ibrahim panjang dongengna. Ieu mah singkat da dongeng bae gede. Akhirna Kangjeng Nabi Ibrahim menta dibantuan ka Kangjeng Nabi Ismail dek ngabangun Baitullah. Kangjeng Nabi Ibrahim jadi tukang basna, Kangjeng Nabi Ismail kenekna. Langsung nu nyodor-nyodorkeun batuna Kangjeng Nabi Ismail, nu jadi basna Kangjeng Nabi Ibrahim. Begitu dibangun terus ngaluhuran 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 teu kasodorkeun, maka Kangjeng Nabi Ibrahim nyieun taraje jang naek bentukna batu. Dikadinyakeun batuna Ditumpakan, ditincak ku Kanjeng Nabi Ibrahim. Langsung batu ngapung sorangan. Eta kos dongengnya. Kos dongeng, batu ditincak, STG ngaranna. Ketika beuki luhur batuna ngapung sorangan. Atuh teh batu bisa ngapung sorangan aya tanaga anti mana? Saha nu ngaremot eta sebenarna mah batu. Tapi batu naik sorangan, beuki luhur beuki naik, beuki luhur beuki atuh sebenarna teu make batu ge bisa. Ieu lah keajaiban mukjizat Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, kuari aya ditinggalna ngaranna makom Ibrahim, lain kuburan makom Ibrahim teh STG. Aya tapakna dirinya, tapak sampean Kanjeng Nabi Ibrahim. Masya Allah, dibongkar ku Saudi Arabia sababaraha kali eta lantaran ngahalangan geus sabaraha doser murun, potong dipotong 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 di, diamankeun lah. Makom Ibrahim teh STG urut ngabangun Baitullah. Jadilah Baitullah seperti ayeuna ngan kungsi runtuh, kemudian dibangun deui kurang saeutik dikurangan lantaran nu halal Hijir Ismail. Kuari manggis indah jasa Baitullah teh. Ketika Kangjeng Nabi putuh Mekah langsung Kangjeng Nabi asup ka Baitullah. Bahkan ku Kangjeng Nabi teh harita dititah dua lawangna. Andai kata bakal laluasa mah henteu kira-kira bakal fitnah dijieun dua lawangna, ngan cek Kangjeng Nabi keun bae antepkeun lah hiji bae. Kangjeng Nabi lebet langsung salat di jero keluar deui. Tah ieu lah Baitullah nu ayeuna. Di akhir zaman engke Baitullah bakal diruntuhkeun deui. Tu golongan-golongan anu henteu sreg ka Islam musuh. Kula lamun nyaritakeun tentang akhir zaman geus dareukeut jasa. Cek Kangjeng Nabi Malikul Ardi Arba'ah, raja sadunia aya opat. Mukminani wa kafirani, nu dua mukmin, nu dua kafir. Nu mukmin hiji Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam, nomor kedua Raja Zulkarnain. Kafir aya dua, hiji Raja Namrud, nomor kedua Raja Fir'aun cek sakol buhtusah. Tah cek Kangjeng Nabi wasayakunu khomisun, bakal jadi raja sadunia engke di akhir zaman lima, hiji deui di akhir zaman. Sayakunu khomisun wal mahdi min dzurriyyati, eta adalah mahdi ti anak incu kaula. Entek besi aya di Cisoka mahdi sing hade. Sing hade eta eta. Eta meureun ta mahdi. Ngan mahdi nu itu mah hiji irungna mancung, nu di Cisoka mah pengek. Bedakan berarti. Nomor kedua ngaranna sarua jeung ngaran Kangjeng, ismuhu ismi wa abuhu abi. Ngaranna sarua jeung ngaran kaula, bapada sarua jeung bapa kaula. Jadi ngaranna mah aslina mah Ahmad bin Abdullah atau Muhammad bin Abdullah. Cirina dina pipina engke aya hunungan di dieuna. Aya janggotan, aya godegan ka dieu rapi, di dieu aya hunungan, kasepna kabina-bina, gagahna nu luar biasa, dituturkeun baksana ku salasumiati 300 jelema nu bakal nuturkeunana asal sasalaman bae jeung Mahdi ditembak ngebul. Asal sasalaman jeung Mahdi jadi gagah. Asal sasalaman coba sasalaman jeung Mahdi nu di dieu. Tah ieu Mahdi nu asli 300. Manehanana di Madinah engke bakal terjadi wukuf poe Jumat di akhir zaman. Akbar disebutna. Di mana wukuf poe Jumat hati-hati. Nah iya engke di Mina bakal ribut gede. Perang anu luar biasa asup. Musyrikin musyrikin, kafirin kafirin, munafikin asup. Ribut ke di Mina. Wah, getih pohara jasa. Ribuan jelema mararaot. Lumpatlah ke Mekah. Di Mekah keur ngabayak jelema lantaran ngadenge peperangan anu dahsyat jasa. Ribuan jelema pararaeh ngan teu asup kafir ai ka Mekah mah. Ditungguanlah seorang kesatria Mahdi tea kakarak datang ti Madinah bainar rukni wal maqam nyanan ke bakalna salat bae di dinya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Eureun hese nanya, Allahu akbar. Hese jang nanya lantaran salat deui salat deui. Ari Ki Nurjaya mah pan hese salat nanya deui nanya deui. Sabalikna teh mah deui. Urang mah babari jeung nya mah ngobrol kebo segala eneng segala sapi. Waktu duha ge teu waktu jam duha terus bae meuncit teh ngesel teh dan lain masalah sih ji. Dan sabalikna jeung Mahdi bae, Mahdi mah eueuh kesempatan jang ngobrol salat bae. Ai urang mah eueuh kesempatan salat ngobrol bae. Nah ieu Mahdi. Setelah manehanana istirahat langsung datang, langsung ditunjuk bah ditedaekeun ngaku. Tetep dibeak bahwa anjeunna Mahdi kulantaran disumpah karak ngaku ana Mahdi. Mulai datang nyana nyerang ke Suriah heula. Jadi berarti bibit tambah di Syria nu kuar di Syam. Tidinya bakal ke Irak, tidinya terus ke Palestina, tidinya terus ke Iran, tidinya terus Timur Tengah heula, terus ke Amerika, terus ke Eropa, ke Australia, terakhir di Cisoka. Sing ada di Cisoka ya. Tah, ciri-ciri heula kiai dek datang kos kitu kumaha? Ciri-cirina hiji geus loba anu mararabo. Nomor kedua geus loba anak zina. Nomor katilu paharaman-paharaman ribawi geus teu dianggap riba. Nomor kaopat jelema nu geus eueuh anu ikhlas dina ayana ge geus teu kadeulean. Didinyalah bakal turun Mahdi, kacau bakal unggal nagara. Di unggal nagara teh bakal kacau heuh. Di urang ge di urang bibit kacau geus aya. Lantaran organisasi jeung organisasi geus teu ngahiji, partai jeung partai lain dek ngagungkeun bangsa jeung nagara. Kabeh boga kepentingan-kepentingan. Urang lamun nyaritakeun ka jerona Inggris sabenerna. Timbullah kuari aya ISIS ngaku Mahdi encan sebab teu ngaku Mahdi mah dibeat dipaksa kakarak ngaku. Tapi kuari pan urang sieun Inggris. Lantaran ieu teh lain lalagaan kapan seseorang anu tadina di Al-Qaeda anu hebat jasa ditembak ngebol dibawa ku Amerika, dididiklah ku Amerika. Setelah dididik menang ti Irak, dikaluarkeun, dianggap bakal manehana ngabantu ke Amerika. Geus surat Amerika teh ternyata istimewa jasa nu teu daek beat ka nyana tembak sadis. Nah, lain lalagaan ieu sadis teh. Talian tembak teh teh teh, talian tembak teh teh, nyana ditembak ngebul. Mun ditanya ieu meunang ti mana ilmu ngebul Cisoka. Make naon ieu pelor, paingan pelor hese harita. Ieu diteurian ku ISIS masalah ieu. Nah, kuari acak-acakan Amerika sorangan jadi tembak bae. Terus bae ieu sahabat asa nu teu nurut ka tembak bae. Geus ribuan nu korban ayeuna. Ternyata di Indonesia aya pangheulana nu beunang di Tasikmalaya. Kamari di Pandeglang, jelemana bangun poho lupa darata. Keinget nanaon. Pokokna asa nu teu nurut tembak bae. Ieu kan ngeri kuari. Tah, ieu lah ISIS. Nu kuari terus nyerang, terus terusan teu eureun-eureun. Kan perlu biaya aneh nyana teh kapan dek ngaruntuhkeun Islam, tapi kafir ge dibunuh bae. Di lain sisi jana dek ngabongkar Baitullah lantaran dianggap jelema nu muteran Baitullah teh kafir. Henteu kudu ngamuteran Baitullah ka Allah macak nyana teh. Yuk babarengan jeung Mahdi. Si Abu Bakar teh ngaku Mahdi teh. Nah eta teh nu ngabiayaan teh ieu adalah Liga Arab, terutama Arab sorangan dipaksa ku Amerika nu ngahancurkeun urang Arab, Islam, ISIS nu ngabiayaanna Liga Arab termasuk Arab. Puyeng teh coba. Ieu lah lain lalagaan mah puyeng eta secara global na kos kitu. Urang lamun nyaritakeun Suriah kuari geus teu kaharti, nyaritakeun Mesir geus teu kaharti. Lantaran geus eueuh ku urang anu diteangan, nu didengekeun. Informasi akurat baheula mah aya Gus Dur. Asal urang deuk ngadengekeun keaslianana gampang. Tak Gus Dur ngomong eta pasti. Kuari deuk saha nu didengekeun kuari. Deuk saha informasi nu akurat na sedengkeun kan geus steril. Nu mantak urang kare hese nyaritakeun keaslian teh hese. Kabeh ge bingungeun. Dan nu mantak geus bae urang mah ulah nyaritakeun ka situ maningan ngararaji bae. Bingung kuari. Geus anu wayah kawin-kawin. Anu encan wayah ge maning kawin bae bisa keburu perang. Kudu perang, Masya Allah karim. Nah, engke anu bakal ngadukung Mahdi Abdal Syam, perkumpulan wali Abdal di Syam, perkumpulan Asoib di Irak, perkumpulan Mujabah di Mesir. Kan wali teh boga negara-negara perkumpulanana. Keseluruhanana di Lubnan, Libanon. Ketika perkumpulan di Libanon eta teh mun Abdal di Syria, lamun Asoib engke di Irak, lamun Mujabah engke di Mesir. Engke di saat anu geus ditentukeun kara karumpul. Eta kapan loba jasa mantak teu meunang urang nyarekanan urang Syria ku Kangjeng Nabi. Sebab sadajan buang kawarah di dinya loba aulia-aulia Allah. Itu kene Irak sangkiang ge brutal ulah dicarekan cek Kangjeng Nabi sebab di dinya lah perkumpulan para aulia Allah. Anu bakal ngajungjung tinggi agama Allah teh urang-urang eta. Nah ieu keur carita di akhir zaman geus darareukeut jasa rarasaan teh masyaallah. Mun guru urang kamari nyaritakeun Mahdi asa jauh keneh, lamun guru urang belah ditu nyaritakeun Mahdi asa lila keneh, tapi kuari bae mun nyaritakeun Mahdi asa endek bae. Benderana bakalna akur bae. Bendera Mahdi bakalna aya tilu warnana warnana hideung, merekna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Beureum hideung jeung putih. Memehna bakal aya bendera 7 bendera cak Kangjeng Nabi hideung sarua jeung bendera Mahdi. Bakal bendera le hideung jeung putih la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Benderana akur bae, urang bae keliru ieu mana nu bener mana nu salah. Dibuat seperti eta lah. Nu mantak sahabat naros ka Kangjeng, engke kumaha eta seperti kos kitu? Bendera-bendera teh urang tingali bae nu aya di Mekah eta Mahdi nu asli, nu lain di Mekah eta mah lain Mahdi nu asli. Tapi bendera napan ka urang ge bendera kos karitu ambalaya ieu. Malah di dieu ge di Nurul Hikmah bendera nah hideung lin kadeulena. Sing ada ISIS buaya asana ieu. Masya Allah kan. Itulah para jamaah kaum muslimin rahimakumullah. Jadi perjalanan haji teu bisa dihayang-hayang, teu bisa diembung-embung. Geus waktu nama atuh urang teh da emang baheula eta mah tuh di alam arwah. Jawaban baheula kuari mah tinggal ngalaksanakeun bae. Kokoseran urang sakumaha kokoseran hayang-hayanganana ai eueuh jawaban jeung teu ngajawab baheula tuh hese bae. Henteu bae kajeun kukumaha ge nu mantak cak si soleh teh mah jang ka Mekah mah 2 surat. Nomor kahiji surat Waqiah, nomor kadua surat tanah. Nu babari mah surat tanah. Tereh ke Mekah na kajeun kukumaha. Tuh, nya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, itulah urusan tentang haji, urusan tentang Baitullah, urusan tentang sa'i. Nu jelas kabeh ge ieu memerlukeun iman, memerlukeun yakin. Lamun teu make iman tur teu yakin moal bisa. Ku iman jeung ku yakin. Iman ayana di pendidikan Islam. Pendidikan Islam nambahan iman jeung nambahan yakin. Di luar pendidikan Islam iman hararese, yakin makomo. Urang ngageserkeun keyakinan kan hese ieu. Ngageserkeun keyakinan teh hese. Urang teh kuari yakin kieu yakin mah. Aing mah ieu keyakinan aing mah lamun teu dahar lapar atuh kajeun kukumaha ge kitu bae. Sebab keyakinanana urang mah kana dahar bae. Lamun keyakinanna kana dahar, sanajan isuk-isuk dahar wuduk 2 piring ke jam 10 ditanya sia geus dahar encan. Ai tadi tama wuduk lain dahar. Sebab can yakin dahar, sebab yakin dahar. Tak ieu kehese jasa gageserkeun keyakinan ibadah jadi santri teh mimiti ngaji amil, aju ngaji jurumiyah, ngaji alpiyah, terus ngaji johar maknun mantek, cuman dan lain sebagainya gampang dong. Kebelah dia ngaji usul fikih ya warokot, usul naon gitu gaya tulis jamul jeung enteng dong kos itu. Lah babari tah nu hese ge, nu hese ieu ye gageserkeun keyakinan. Eta mah sakadar ilmu yakin, tina ilmu yakin supaya datang ka ainul yakin, ti ainul yakin supaya datang ka hakul yakin. Ieu lah nu hese. Eta mah nu tadi olahanana sakadar olahan zahir, tapi hayang ngageserkeun keyakinan kudu make olahana olahan batin. Nah, ngolah batin ieu lah nu hese. nu dedeleuanana lain make dedeleuan nu ieu tapi make dedeleuan nu ieu, dedengeanna lain make dedengean nu ieu tapi dedengean ieu, aambeanana lain aambean nu ieu tapi aambean nu ieu. Mun geus bisa ngageser dedeleuan dedengean jeung aambean lain nu ieu tapi nu ieu, kakara jelema eta lah nu patut dituturkeun ku urang. Ieu kuari kamari kula kedatangan kiai ti Banten aya 10-an meureun ka imah, ngobrol lah carita tentang Banten. Istimewa Banten mah tuh lantaran ku kula didongengkeun, nyana dongeng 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 kula dongeng. Lamun urang nyaritakeun tentang keistimewaan Maulana Hasanuddin atau moal aya deui datang ka iraha ge. Emang kunaon cenah kiai kieu? Di antarana keistimewaan Maulana Hasanuddin teh begitu datang ke Banten, Maulana Hasanuddin mah ngisingna di Banten sabulan sakali, pamajikanana ngisingna saminggu sakali. Coba pamajikan Ki Nurjaya atau pamajikan urang lah, ulahnya bae. Itu cerita batin urang sok jarah bae teh jaho dongengna. Masya Allah, muringkak bulu urang ngadenge kitu mah. Maulana Hasanuddin mah sabulan sakali ngisingna, pamajikanana saminggu sakali. Digenggeurekeun ku Maulana Hasanuddin, ngising melulus ya mah tuh hirup teh iraha ibadahna, saminggu sakali masih digenggeurekeun. Pamajikan urang mah subuh ngising, jam 7 ngising deui, mata sarapan jam 9 ee deui, engke tas dohor bodol atuh bae aku ngising bae iraha maca Qur'ana. Ah, pamajikan Maulana Hasanuddin saminggu disingserikeun ku Maulana Hasanuddin, ah, iraha ibadahna tah ngising bae. Tidinya lain marah, ningkatkeun ibadah pamajikan teh, langsung dikurangan dahar, dikurangan minum. Alhamdulillah jadi sabulan sakali. Ngadenge pamajikanana ngising sabulan sakali, Maulana Hasanuddin 6 bulan sakali. Turutan ku sia. Eta urang mah mun ngadenge dongeng kos kitu, apa iya apa memang kos kitu. Mantak bisa hihiberan ge, nu mantak teu eureun-eureun di zarahan ge. Ku kula dongeng kos kitu tanyana malalongo bae. Aya sejarahna. Nu mantak buku keaslian kewalian Maulana Hasanuddin henteu sambarangan ge. Lantaran naon ieu ta elmuna nu hese ge. Masya Allah karim. Tah tidinya lah pamajikanana bae ge eta geus bisa sabulan sakali gisingna. Berarti kan dahar cara biasa. Dahar ya cara. Urang mah datang ka Ki Nurjaya teu dibere ngariung, teu dibere berkat bae ngancam. Awas ya Ki Nurjaya ku aing. Ngondang deui moal aing. Teu diberkatan tolol teu budak. Tuh, Bapak Hasanuddin mah 6 bulan sakali ngising. Ya Allah ya Rabbi. Eta urang carita ngising we kos kitu. Eungap biasa pan. Teguh, teger Banten teh dicekel ku jelema nu model kos kitu. Masya Allah. Tak kula maksudna dongeng kos kitu teh lain naon. Sebab kieu neangan coba di Banten kuari nu apik. Tarolah ulah apik cara Maulana Hasanuddin, ulah apik cara Syekh Maulana Yusuf, ulah apik cara guru-guru orang nu kamar. Hiji be ulah nyokot duit di pamarentah bae sakitu tak apik urang kuari. Eta bae heula tah teger agama kajen kukumaha ge. Ulah ngajukeun proposal dibere ulah daek aya saeutik mah. Ki Nurjaya seuri, kadena aing mah gede cek nya teh. Moal anggeus-anggeus. Tah deuleu pancer urang Syekh Maulana Hasanuddin. Nu mantak manehanna mah kapan istimewa jasa. Ku tujuh bae ge ku tujuh, ku tujuh keh ku tilu la ilaha illallah pan bisa hiber. Ku tilu la ilaha illallah dongengna. Masya Allah dibawa Syekh Maulana Hasanuddin teh. Syekh Syarif Hidayatullah ka Mekah diasupkeun ka jas ka dieu, asup sia ka dieu. Asup ke nongol teh huluna kos manuk. Dibawa ka Mekah, diijazahan, talqin. Baca. Ulah nafas, tarik nafas. Beres, beat langsung. Sok, baca. Baca 3 kali ulah nafas, tarik. Hiber. Hiber. Tilu la ilaha illallah bisa hiber ti Mekah ka Banten. Coba ente tilu bae. Tilu hiber geus teu kudu kumaha ka pondok masing-masing coba geus peureum bae kieu bae ngebagen bae coba. Coba. Batur batilu da eta ieu rahasiahan lain lalagaan masyaallah. Kunaon eta? Batinna geus bersih jasa. Ya Allah ya Rabbi. Teh urang mah kuari mah tak geus carita ulah carita eta keur carita di organisasi, carita di perorangan pondok pesantren. Eueuh deui iwal ti opat sabenerna mah ngan salah sahijina waro nu tilu moal ka dicaritakeun. Ieu titipan ti Susunan Rahmat anu ngamimitian muka pondok pesantren di Jawa Timur dilanjutkan terus ka dieu. Mantap pondok pesantren mah titipan para aulia Allah asal ngegeser bae kana yayasan geus lain titipan para aulia Allah. Henteu salah nyeun yayasan eta mah perkembangan. Henteu salah mangga teh teh mun eueuh cilaka eueuh sanawiyah eueuh awiyah atuh ka dituna kumaha perkembangan dunia. Ngan lain titipan wali, titipan para aulia Allah mah opat. Salah sahijina waro nu tilu moal ka dicaritakeun. Kuari mah waro kadanan cara Syekh Maulana Hasanuddin Syekh Yusuf hiji bae ulah narima duit di pamarentah geus hebat jasa ujian. Pangneangankeun coba Ki Nurjaya di Cisokan nu henteu nyieun proposal nu mana ieu pondok pesantren jeung nu mana nu henteu narima duit di pamarentah. Norekat tinggal norekat tapi duit di pamarentah di daharan bae. Jemluk tah mah moal bisa tuh. Tuh mantak baheula aya hiji manusia ngaranna Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham teh pan geus diangkat jadi kutubul aulia. Geus nikmat jasa. Ibadah peuting teh geus ngeunaheun amis jasa. Masyaallah ngeunah ngeunah. Pernah ngimpi dibawa ke sorga, pernah ngimpi manehanana babarengan jeung para mursalin, para nabi. Geus dijelaskeun bahwa tempat anjeun ieu sorgana. Geus senyum bae masyaallah. Nyana ngadoa ka Gusti, Gusti abdi ieu pan geus jadi makhluk surga. Nu ku abdi dipenta abdi mah hayang nyaho tatangga abdi kuari saha engke di sorga nu babarengan jeung abdi nu deket ka abdi. Dibere ilham Ibrahim bin Adam, lamun maneh hayang nyaho babaturan maneh tuh aya di Mesir ngaranna eta tempatna di dinya. Teang. Nyana ti Baghdad langsung berangkat ke Mesir. Begitu datang nanyakeun ka urang lembur eta, hampura kula jauh-jauh ka dieu rek nanyakeun hiji jelema ngaran si anu. Masya Allah cak urang Mesir atuh kunaon jauh-jauh neangan si eta. Kitu kunaon? Pemabok lah kakap tah. Nu bener hei. Nyaah katingali anjeun mah dina tarangna tarang tukang sujud, katingali dina pisna pis tukang ibadah, katingali dina kentelna kentel tukang zuhud, katingali dina mata mata tukang cerik. Kuneangan jelema tukang mabok maning indit ka ditu. Apa inya nya? Ih, eta mah tukang mabok di dieu mah. Jelema eta teh, oh, raja mabok. Aduh, nyana kieu we cangcaya Ibrahim bin Adham teh aing mah nya ieu ilham. Berarti ti setan meureun. Eta ngadoa aja aing teh ieu ngadoa ka Gusti menta saha pibatureun ke di sorga. Mah nya setan nu ngabisiki ah teu kaharti. Tapi aing ngadenge informasina ieu ku jelas-jelas teuing. Akhirna nyana cangcaya. Ngan begitu dek balik bebeja, tempatna bae di mana tempatna? Tuh, tempatna nu itu tuh. Lah, taman dek balik dek henteu ke geus neuleuh maka jeung barang neuleuh bener di dinya aya 40 manusia keur mararabok. Wah. Keur ngaganja ku. Nu mabok nu naon ai nyana mah diuk bae kieu bae. Kieu. Begitu geus ningali nyana balik deh digerok. Hai Ibrahim. Ka dieu. Jauh-jauh ti Baghdad hayang kapanggih babaturan di sorga geus datang kunaon indit. Je pan nyahoeun. Wah, cak Ibrahim aing eleh ye ku nyana ieu. Ayo ka dieu, ka dieu. Mendak-mendak ka dieu dieu. Nu jadi masalah cak Ibrahim bin Adham kok nyahoeun. Aing teh ka dieu deuk neangan pibatureun. Saha nu ngabeja aja ngobrol ge encan. Ulah sok sombong jadi ahli sorga. jadi dicarekan cak. Ahli sorga mah eueuh nu sombong jeung eueuh nu egois. Yeh Ibrahim ari di masjid mah nyekelan tasbih babarengan jeung santri ngawuruk, kadang-kadang zarah, kadang-kadang jeung masyarakat ngaji. Duka kitu batu babari mah ngan di sorgana handap. Nu hese ge tuh makhluk Allah, nu sok mabok tuh makhluk Allah, nu sok judi tuh makhluk Allah, nu sok maling tuh makhluk Allah, nu sok zina. Tugas para aulia Allah, tugas para ulama sholihin eta ajak ka sorga. Lantaran nyana ge hate leutik lama iman ka Gusti Allah, nyahoeun nyana ge ngan bergelimang ku nafsu. Nah, kula cicing di dieu ieu teh geus sabaraha taun kabehna di dieu teh aya 100 leuwih, kemudian kuari terus dinasehatan tinggal 40. Nah, maneh mun bener-bener hayang jadi batur kula di sorga, gantian tugas kula tah 40 nasehatan ku maneh Ibrahim. Waduh, santri aing bubar cak. Tuh, kos gitulah para aulia Allah. Nu mantak ge begitu diangkat jadi kiai lain tambah ngeunah sabenerna mah. Mantak diangkat jadi solihin teh lain tambah tenang, diangkat jadi wali teh lain tambah uncang-uncang, tambah tugas. Ketika urang jadi kiai baheula nyantri, beuh dahar ge jeung peda, beuh dahar teh jeung lauk asin. Ku Allah teh dipake ka cinta, dibisakeun lah ngaji, dititipan lah ilmu. Wari geus jadi kiai, boh boga majlis, boga murid, Masya Allah, mobil lagi sakumaha showroom. Nu leutik teh ditanya ku nyana, apa jadi takabur atuh? Haju deui dakwahna ge pilihan. Lamun ka daerah anu amplopna gede ieu boleh, lamun anu moal, moal. Eta kos kitu kok jadi kos kitu atuh? Tah tugas wali, tugas ulama seperti tadi. Cek Ibrahim bin Adham mah geus atuh kula tuh boga tugas kali manusia. Ini kana nasehatan opat ieu. Dinasehatan ku Ibrahim bin Adham, pan nganasehatan pemabok mah lain cara santri. Santri mah dinasehatan ti ieu ka dieu, ti ieu ka dieu lalaunan ngeunah. Aya nu mabok kudu kumaha? Oh, carana kieu cek manehanana. Poe ieu nyana mabokna ieu 5 sloki, na isuk mah kena 4 bae. Sia ulah 5 4, ke isukna 3, ke isukna 3. Ki Nurjaya mah bisa minum nyana ge dirinya deui. Aduh cilaka tah mah, lain nganasehatan anclub. Ieu hese ge tah. Kitulah nu mantak ararane para aulia Allah mah dek naklukeun jelema tukang mabok kudu babarengan jeung nu mabok, naklukeun jeung jelema anu tukang judi kudu babarengan jeung tukang judi, naklukeun jelema anu sok judi ena main gaple catur dan eta kudu anclub. Etalah hese tugas para aulia Allah teh. Samar nu mantak loba jelema nu leungit dileungitkeun ku Gusti Allah, imma leungit hirup-hirup wa imma secara zahir maot. Padahal teu maot dipindahkeun. Mantak lamun Maulana Syekh Maulana Yusuf kuburanana aya 3 di dunia, lamun Syekh Maghribi kuburanana aya 5 di dunia, ulah aneh. Lamun Mbah Bolong kuburan aya 9, ulah aneh. Kos kali itulah kula ziarah ka Yordania, di dinya aya makom Nabi Yusa alaihi salam. Ziarah deui ka Baghdad, aya deui makom Kangjeng Nabi Yusa alaihi salam. Masya Allah, di ditu Yusa, di dieu Yusa. Sarua. Ulah aneh emang kos kali itu jelema gede deket kapan Yordan, Baghdad. Kok di dieu aya, di ditu aya. Kos kitulah jelema-jelema galalede mah, Masya Allah karim. Nah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sakadar urang make mata nu ieu, ceuli nu ieu, irung nu ieu, ribut nu aya. Teu meunang ngadenge kiai, teu meunang ngadenge nu sugih, teu meunang ngadenge nu gagah, hasud aya. Tapi ketika make nu ieu tiis. Nu mantak Tuan Syekh Abdul Qadir mangenaheun bahasana ulah pesimis ngaheurepan kaula mah, lantaran mun boga papanggulan teu kabawa kula siap manggul, mun kira-kira henteu kabawa ku MT kula nu mangmawakeun, mun kira-kira henteu nyaho jalan ka akhirat kula bakal nuduhkeun, kira-kira henteu nyaho kana pimaknaeun secara hakiki kula bakal nuduhkeun. Ngan ulah deuleu zahir kula, nu dideuleu adalah pelaksanaanana ieu urang babarengan. Nginah matak Sidina Ali bae nginaheun jasa ngomongna lam a'bud robban lam aroh, kaula mah moal ngaibadahan pangeran nu teu kadeuleu ku kula. Berarti kadeuleu ku Sidina Ali mah pangeran. Menyaritakeun kadeuleu kan lain ku mata ieu, ku ieu. Dumatak turun temurunlah ti Kanjeng Nabi ka Sidina Ali, Sidina Ali ka Sidina Husain, ka Sidina Husain terus tinggal urang endek jeung henteuna jeung siap apa henteuna jeung masakatna deui. Nah, urang mah begitu kuari ngeungeunaan bae. Barang urang jadi jelema ngeungeunaan. Baheula mah daek puasa kuari mah henteu. Baheula mah daek masakat kuari mah henteu. Ieu lah nu bakal cilaka. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi urang tingkatkeun iman, tingkatkeun amal, tingkatkeun Islam. Kumaca la ilaha illallah. Jadidu imanakum bila ilaha illallah. Minimal ba'da salat 3 kali maca la ilaha illallah. Sing geletuk anu maot. Jadi tu Kiai Abbas minggu ka tukangna saminggu nikahkeun kula. Kemudian besan milu ngabesan Karangkas Bitung ka Kiai Endim peutingna maot. Berbarengan jeung eta di dieu Ki Hamzah maot. Berbarengan jeung eta isukna di Garut deui maot deui. Teu muriang deui. Loba jasa ieu nu maot teh, Masya Allah karintahkeun bae nu maot mah. Ngan urang mah mun maot mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala, aya dina keur ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakitu bae mentana. Jadi embung-embung paeh mah datang bae dihayang-hayang aya incan mah henteu bae. Nu penting mah deuk iraha bae maot asal aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Balikan deui Al-Hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Beudu balik di Mekah teh tas ibadah haji, kemudian ziarah ka Kangjeng Rasul. Emang kumaha gitu panu ibadah haji mah begitu datang ka Jidah, kadeuleuna mah ku urang, urang Arab malulu, padahal mah malaikat didinya nyambut, disasalaman ku malaikat. Mantak disebut lagi duyufur Rahman, tamu-tamu pangeran, tamu-tamu Allah. Tah eta bisa salamanan ku malaikat jamaah haji mah ti mimiti turun ti kapal dipeluk ku malaikat, bisa salamanan ku malaikat. Masya Allah, ieu teh tamu Allah, teu kadeuleu kan ku urang. Ngan lamun maot urang ibadah haji, urang geus daftar aju maot. Di dieu keneh komo geus berangkat mah aju maot. Tah eta teh ganjaranana unggal tahun menunaikan ibadah haji diberi ganjaran sampai kiamat. Mun jelema daftar kemudian teu berangkat eta unggal tahun boga ganjaran ka Makkah bae nyana. Komo geus berangkat mah haju maot. Unggal tahun ibadah hajina engke di akhirat teh ditimbang teh haji malulu bakalna. Ditimbang amal teh ieu ganjaran haji malulu lantaran maot jana di perjalanan atau manehna geus setor maot. Lamun dibandingkeun ku urang maningan urang daftar haju maot apa maningan ka Mekah? Lamun ka Mekah kan sakali. Tapi lamun maot unggal tahun ka Mekah maning mana? Tetep urang embung bae heran. Embung bae urang mah. Ya karim, Masya Allah. Tah itu keur carita ganjaran ka Mekah anu luar biasa. Oh datang ke Madinah, ulah disangka Kangjeng Nabi teu ningalikeun. Ulah boga keajaiban hiji. Waktu tahun 90 genep jeung almarhum Abah begitu zarah ka makom Kangjeng Nabi macet. Macet di ditu ka dieu, di dieu ka ditu, di Babu Salam teh pan kuari mah ka ditu kabeh. Keur ieu bisa di ditu, Bab Jibril bisa, di dieu bisa. Macet anu luar biasa. Kula di dieu, Abah di dieu. Ngahalangan Abah ka gencet di ditu ka dieu, ka dieu ka dieu geus eungak gencet luar biasa. Wah, asana ieu mah paeh di dieu ieu. Asana paeh cek kula ieu. Ini ningali Abah kula ge geus kikituan bae. Nu sejen sarua macet ngadu di ditu ka dieu, di dieu ka dieu. Eta langsung bae hadiah ka Kangjeng Nabi. Langsung nya Kangjeng Nabi na ge aya. Hadiah beres. Kunaon aya jelema jangkungna gedena, jangkungna ti di jelema biasa kaluhur setengah meter. Ti jelema nu biasa kaluhur setengah meter. Di sisiran buukna kasep, irungna mancung teu make kopea. Terus make baju putih ka dieu, teu make make jubah putih, teu make sorban. Seuri bae senyum bae. Blek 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 pas di hareup plek leungeunna kieu. Cek urang tuturkeun. Renggang gede. Renggang we nyunaheun jasa terus ka hareup ka hareup ka hareup barang datang ziarah ka makom Kangjeng, beres ziarah terus jana kikian we hayu cek jana mah. Terus datang ka hareup pas temanggi sakali eta masyaallah. Kedaga kuari ke kadeudeulekeun bae. Beungeutna katingali, rambutna katingali, jubahna katingali, asal ka Madinah we inget eta, asal ka Madinah inget eta. Ongkos ka Cisoka bae asal ka dieu inget ka Kebo Haji Jaya. Asal ka dieu inget bae. Eta eta. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah ieu keur carita ibadah haji, pelaksanaan tina keyakinan urang, iman urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu teu ibadah haji hayang sarua jeung ibadah haji, sarua sakumaha nu ku Kangjeng Nabi dicaritakeun, urang salat Jumat isuk keneh salat Jumat sarua jeung ibadah haji. Al Jum'atu hijul fuqara, salat Jumat munggah hajina nu palalaki. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, carita ibadah mah teu kudu munggah haji bae. Jam munggah haji ge ibadahna ka Allah, di dieu urang ibadahna ka Allah. Allah mah deket jasa ka urang, di mana bae urang taqarrub ka Allah jadi. Mantak ulah kaget lamun Habib model-model Habib Lutfi, Habib Lutfi jana mah salat di mana bae. Ngala wudu tek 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 beres tek salat di dinya. Allahu akbar. Urang mah teu sanggup salat di tempat eta. Lamun dipikir ku urang atuh Allah nama atuh di mana mah ge aya ieu. Urang mah kudu rapi, teu kudu. Malah Habib Usman mapan salat di jalan. Allahu akbar salat duha. Bo tratrit-tratrit polisi. Teu wani nya salat duha bae 8 rakaat. Allahu akbar macet los ka ditu. Allahu akbar. Mun Haji Jaya kuari kos kitu atuh di penjara. Can ka badana. Tapi Habib Usman mapan kos kitu. Allahu akbar. Ya Allah ya Rabbi. Gitulah jelema-jelema laluhur urang nyaritakeun Habib Usman komo nyaritakeun Syekh Maulana Hasanuddin. Nah ieu urang menyaritakeun ngisingna genep bulan sakali berarti teu dahar-dahar kan. Kok dibere kuat eta. Ulah aneh lamun eta nyaritakeun kakuatan kuari aya jelema kiai kiai. Kiai kira-kira geus sataun parahna. Sataun parahna ngagoler bae. Ketika kula kamari umroh nyana geus bebeja bae hayang geura datang, kucu hayang geura datang geus umur cenah teu kapanggih deui. Begitu kula datang langsung ngalayat. Kunaon ieu nu dek dicaritakeun lainna naon sataun teu ngadahar sangu nginum saeutik kok kuat. Biasa kadang-kadang hudang, kadang-kadang leumpang. Biasa teu ngadahar sangu sama sekali, ngan nginum doang saeutik. Dibere kuat ku Gusti Allah. Jadi aing dibere kuat mah babari dia muriang. Sakitu muriang sataun geus teu ngadahar sangu nginum ge saeutik. Tadi anakna datang deui. Ukur ditanya, kumaha ieu? Alhamdulillah cenah bukan itu. Aja ngadahar sangu henteu teu ngadahar sangu. Tapi kuat. Coba urang coba ulah ngadahar sangu mulai ti isuk. Ngan urang nyiapkeun kuburan baheula nanya urang. Ya, da ieu keur carita tentang ibadah haji, tentang pembuatan Baitullah, tentang sa'i, tentang jelema-jelema anu laluhur horeng kabeh ge ieu adalah ku kaapikanana. Apik mah hate. Geus urang ngapikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ulah cabrek teuing. Di akhir urang doakeun mudah-mudahan putra Kiai Haji Nurjaya, imamna, aangna jeung sarombonganana ieu mudah-mudahan dibere jagjag ku Gusti Allah, dibere sehat ku Gusti Allah, dibere giat ngalaksanakeun ibadah hajina, bisa balik deui ka dieu kalawan salamet, teu aya halangan nanaon. Itu keneh urang nu hadir di dieu, mudah-mudahan urang kabehan bisa ningkatkeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae urang ngadoa ka Gusti Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa sa'yan maskura wa dzamban maghfura wa tijaratan lan tabura ya alima ma fis sudur. Akhrijna ya Allah minaz zulumati ilan nur. Akhrijna ya Allah minaz zulumati ilan nur. Akhrijna ya Allah minaz zulumati ilan nur. Allahumma rzuqna ya Allah ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiba wa qawlan hasana wa imanan kamilan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.